Pelangi-pelangi, alangkah indahmu, merah kuning hijau. Penting ayeuna teh ulang tahun si Miranda, jadi urang kudu pesta ieu. Pesta teh masak ngaliwet. Ih heueuh bener ieu mah. Arek ngundang RT, RW kabeh diundang warga dieu. Ih, tapi sedih si Asep oh. Atuh. Asep geura balik atuh jang. Ah, buru ulang tahun adik maneh yo. Kun iya beas nih, ih ada ininya, ada rambut. Rambut saha ieu? Ah, rupa. Rek pandang sugan we panjang umur amin mun aya bukan teh majar mah cenah. A few moments later. Masak teh tong poho make jantung cau. Nah, kadang-kadang teh sifatna teh meuni kos tangkal cau. Gableg jantung teu gablegeun hate. Tapi kan ah sudahlah. Ih meuni ngeunah jiga nama ieu teh. Mami, astagfirullahaladzim pas lagi naon? Sini dulu kasih. Ini mami teh kan mau ada acara ulang tahunnya si kakak kamu si Miranda ya. Ya. Jadi mau bikin masak-masak kita teh ngeliwet. Nanti abda. Nanti kalau misalnya Miranda Mas Miranda kemana? Gak tahu, dicaplok buaya sebenarnya. A few moments later. A few inches later. Alah, saat pokoknya mah ayeuna teh arek pesta ria tuh geuningan. Jeung mie we pokokna mah tuh aya incuna paus di asin kan. Kebeki si Didi ieu mah si Miranda. Naon deui tah? Daun sampe aya naon deui nya ieu teh. Pokokna mah jangan sambeleun mah geus aya kabeh. Geus lengkap tinggal engke si Miranda teh titah neang Pak RT jeung Pak RW. Ieu teh tempe. Oh, ditariguan tempe nanti abeh mantep. Ah. Ah, ini ngabareng. Didi. Miranda. Ah. Kamarana nya budak teh tadi teh asa aya. Ampun iya. Cengek kula leutik. Jadi inget. Barengkol kieu teh. Bengkok. Ih, dede bengkok. Ayo cek orang Sunda mah eueuh jeung dede eueuh dede. Segala bumi margarin. Kion bolu sugan. Ampun nya ieu ramentuk ramentuk nanti ngaranna teh beunyer. Ngeunah geuning nya. A few inches later, 2 hours later, one eternity later. Ternyata arek kaleop ieu sampe Madinah. Cek batur cenah sampe Madinah, ah cek urang ada sampe Ciketon da aya di Ciketon. Dianclomin we. Au! Panas jelema palinter dunya beuki maju najan urang pajak. A few moments later. A few inches later. Alhamdulillah, ieu teh rek acara makan besar ngaliwet ulang tahun si Miranda. Sederhana tapi alhamdulillah sakieu oge. Tinggal ngadagoan budak daratang, RT, RW jeung warga nu lain engke ka dieu. Geus teu sabar lapar pokona mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mah, mah. Nih si Miranda tah. Habis dari mana? Habis bogohan di Dumut. Alah. Beneran, Mah? Kamu bilang katanya nggak pacaran, kamu bilang katanya nggak pacaran. Ayo, katanya kalian mau kalian. Katanya Miranda mau sekolah. Tuh suka mengalihkan pembicaraan kan? Terus mah, carekan we. Cepet aja udah udah udah. Ini nih, ini teh mami teh mau bikin. Atuh mana pizzanya? Atuh dengerin dulu pan mami. Enggak ada pizza, Nyai. Udah gesok kampungan. Apa itu ih? Tahu Aneh, tinggal. asin. Ih, enggak apa-apa, harus bersyukur. Kepalanya doang. Harus bersyukur sete komo batur mah dahar teh. Ih, pokoknya mah harus bersyukur. Anu 10. Kum. Salam. Salam. Usul. RT RW dia buru armam armam. Udah gede ya. Tumben bager. Oh, paling mah. Nyaho, oh bager pemain ini suka lah. Aduh. Yuk, yuk, yuk. Coba, aduh ya dangan eh. Doa heula, doa heula, ampun aing mah. Cenah doa atuh. Ini sing bener diukna. Atuh, bro gerak teruskeun. Atuh, bro gerak teruskeun. Ih, heula atuh. Mane diukna. Datang deui si itu jeung bau badut ih. Udah udah Seueur atuh ih. Itu ih. Eh, ulah RW mana ih diukna sing bener ih. Ah, buru matakan ge atuh. Dahar lapar ya. Tah. Nah, ih Ini teh ulang tahun si Miranda, jadi ulang teh si bener atuh diukna mung ah RW kitu mah diukna. Tah. Mantap. Sok aya mah doa heula sok ngadoa, saudang mimpin doa. Si Miranda atuh anak sia pan ulang tahun. Oh, si Miranda ulang tahun. Mending urang tahun. Heeh, hayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allah. Atuh salah, Mom. Salah. Ngerakeun si Mom. Salah eta. Nyaona Urang Salah gede. Sok sok sok. Urang urang. Boro. Bismillahirrahmanirrahim. Amin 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 atuh kabeh. Amin. Amin pancang. Oh, buru. Ondi. Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Salah. Atuh Asep, ih sampai teh. Anak RT heula coba tadi mah salah. Suka RT benar. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun fil. Heh, salah. Salah tuh. Aduh, apa itu? Lah naon gue eta? Kanu bala. Iya, tuh bener. Iya, tahu. Ayo. Mun RW suka nu bener RW naon bener. Yang bener teh bismillah heula. Bismillahirrahmanirrahim. Meni kawas. Amin. Allahumma lakasumtu. Salah. Buka puasa. Buka puasa eta goblok. Buka puasa. Buka puasa apa rek sahur silakan. RW. Oh, badot di salah coba. Ya, harurang we ah. Gas balem. Tuh boro lapar ya dah. Apa ayo? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Bener kieu doa ngalebok doa kadaang. Si age salah. Cemon. Salah. Oh, alhamdulillah. Sabar atuh. Ini sandaan 7 abad. Terbuka tuh inata. Eh samalah samal samal. Ampun meni. Mana ya samal anjeunan? Ceu Emon.